Ayo hasalik. Jadi hayang mabrur haji mabrur mah eta mah jurnal. Sok jurnalnya disebut kumpulan nilai ningali olimpiade tina renang menang emas 2 perunggu 3 segitu ning Ahmed tah jurnal tungtungna nu disebutkeun haji mabrur jurnal ana jurnal poin-poinna kudu mabrur la talbiyah mabruroh di urang kalaka sok nyebut kieu ya omekeun ni sok nyeleuneng wae jelema teh suami istri rek ka Mekah suami Udin memajikan Iis biasa langanan ulu ibu-ibu na reueuh geuna marasakna hadirin sekalian hari ini kita berkumpul dalam rangka Walimatus Safar Bapak Udin dan Ibu Iis. Semoga Bapak Udin menjadi haji mabrur, Bu Iis menjadi hajah mabruroh. Eta teh kadenge kuno bodoh mah geunaheun, salah gede eta. Kalimah kanyahoan teu nanyakeun heula ka ajengan. La mabrur mah lain sifat jelemana. Sifat hajina kalimat mabrur mah tinggal ya hajjun nulisna ha jim sidah jadi hajjun nu disifatan mabrur dina ngomong mah etana jadi hajjul mabrur mun jelemana make alif hajjun tak sok disebutkan bab haji teh al hajj da eta teh budaya deui budaya Indonesia, Malaysia, Brunei, sok kikituan. Di Timur Tengah mah eueuh istilah. Eta kitab-kitab denyo. Imam Ghazali disusun oleh Syekh Al-Hajj Ghazali. Imam Syafi'i, Haji Syafi'i. Ya supaya paham ya, paham. Mana syariat, mana budaya. Eta mah taktik Indonesia supaya jelema nu geus naik haji ulah jeblos teuing kana dosa maka tak dipake bapak haji supaya sugan engke monya haji kudu doraka kadinya alahan Malaysia haji dipake Brunei di Timur Tengah enggak ada Pak Ustaz dasa bener nama nyata atuh ieu mentak kudu rada daek ke ulin kana grog teh lah curang ge aya we bersih setik saya sebenarnya dari haji teh naon jelema nu rek ngalaksanakeun ibadah haji ngaranna hajun haja teh kosoda haja kosoda aina hajajta anda mau kemana hajajtu ila suq ana rek indit ka pasar hajajtu ay qasadtu mantak di Mekah can usum haji urang geus datang ka Mekah cek urang ditu ya haj tuh hei jelema nu rek ngalaksanakeun ibadah haji ya haj awewe geuning sok hajah fauk cek urang dieu nu bodoh alah pamajikan saha dipauk euy awewe kaluhur haja fauk ya hajrik cek goblok si aing disebut torek et haji ieu jalan mawa cai mu cek urang panas gitu urang ditu nyebutna ya hajrik torek bebal ai geus datang ka ditu mah eueuh aturan eueuh ti dieu we siga beres teh rago pacal latrek datang ka ditu mah lamun rek make pikih sabener-benerna cek pikihna ge geus boro-boro cek tasawuf ting sabaraha syekh ieu mah nu sah cek pikih ekeskeun
sebab pembimbing haji ti dia gagede ngarala duit intina sarabat teh lain hayang ngamabrurkeun jelema mata kana mah teu pati kapake ge anu jadi pembimbing haji pan ngomongna sok kieu manehanana pan kacarwea ku ana kajabat ti heula kandepagna adeana Haji Cepi sok nanyakeun wa aya waktos wa kanggo ngarahkeun para haji gae daek mah ngadengekeun aing ngomong haji da ngobrol ngaji jeung ana mah piamukeun batur Pak sabara seukeun nu sacep pikih komo cek tasawuf balik ti Mina kudu bada duhur teh isu geus ngabrik ngan ada gongke cenah ka macet-macet harideng we nah ngebalang geus teh da teu make ilmu geus datang kitu mesti salebrut para rubuh kudu bejakeun mah tak cek anak persiapan haji teh tarkun Islam nu opat di handap benahan ya anji tadi talbiyahna gitu hayo orang guys bisa maca talbiyah maca lapad talbiyah mah guys bisa geus jadi insan mulabbi acan manusia nu geus kamar kahabakna ge koret keneh bedegong keneh kedul keneh can mabrur talbiyahna aja boboro tawafna mabrur mah lain perkara nu ngawang-ngawang teuing atuh di langit aya ilmuna aya rumus kabaca akhlak mabrur meni asa can pati ngadengen nerangkeun haji rada kieu meusan heuh pake idohna pake i'anatul talibin pake ihyana pake hikam nasirul asrar geraheg jadi unsur tata negara unsur sosiologi unsur ekonomi unsur kalbu kabeh terpadu dina haji dengan kata lain haji teh kieu salat apel harian Jumat apel mingguan gitu haji apel internasional tahunan Idul Fitri apel tahunan lokal sabenerna pisan di mana-mana musim aidina khutbah Jumat kamari ge eta teh pengarahan mingguan gitu sang jubir mengarahkan sang imam memperhatikan teu dayeuhna yo kahoyong Allahna kitu mata kuat teu panjang rasa Allah teh rahasia Allah kahoyong Allah teh kumaha teh dengan harian apel harian sapoe 5 kali bayangkeun apel pasukan elit model naon eta tentara apelna kudu 5 kali eta geus pasukan elit ku sabab pasukan Allah apelna ge salat berjamaah 5 kali beres salat taklim selalu ada pengarahan dicek siapa yang sakit siapa yang bermasalah siapa yang tertembak dan kena muncul saha nu ngagebrus saha nu dihakan gajah saha nu digegel buaya sang imam teh imam masjid teh euy imam masjid teh lain imam salat Allahu akbar bodoh teuing aya makmum mau nyuruntul yang penting mau honor surudut deui wae lain kana jihad berasna otak teh agama keur eusi pojit halal ngan ecek kelasna pakuli ngaranna tong hayang jadi anak buah nabi cenah kitu dan nabi mah lain kuli ittabi'u ma la yasalkum ajr. Jadi aya kuli agama, aya penegak agama. Terserah Anda mau pilih mana, rasakeun ku diri sorangan. Ya. Tas talbiyah urang ngeser kana ihram we langsung. Rek umroh keur haji tah rek umroh bungkul tah pasti kudu aya ihram. Ihram rupa baju kudu bodas awewe nutupan orat lalaki mah ngan 2 helai 2 helai teu meunang make
Nu dimaksud dijahit lain ulah aya jahitan pisan, lain dapan eta ge anu lebar teh dijahit sisina teh. Maksud jahitan teh dibentuk-bentuk potongan untuk kebesaran, gagayaan itu. Cing arti prinsipna aya ngaji fikih medok teuing galak dan taku ka batur. Grahe kalamun ente ka Mekah, loba mualim tukang ngatur. Jadi cek kitab kanyahoan di dieuna teu gaul. Datang ka ditu teh fikih jebret. Teu bisa aya teh benang teh ka ditu teu meunang teh jahitan. Da kudu rawing sisina. Temenang sote dibentuk, dijieun potongan, dijahit dalam arti gitu. Baju kebesaran, kegagahan, kegayaan. Eueuh. Atuh naon eusina teh hayang mabrur ihramna, tong mabrur. Sakali dia tadi, bapak haji, ibu haji, tong disipatan ku mabrur. Semoga ibu dan bapak hajinya mabrur. Lalaki haj, awewe hajah, pagaweanana hajun. Jadi semoga haji ibu Iis menjadi haji mabrur. Lain kieu semoga menjadi hajah mabruroh, jadi sifat awewe nah. Dob ta odob. Aing sok teu hayang nyanyung belek kitu teh. Lain bodona mah bisa dihampura legegna geus salah asa bener wae dipertahankeun.